Hei. Ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti leutik ieu urang mah darahna darah Sunda. Apal teu maneh artina poktorolong? Henteu. Poktorolong nyaeta jelema anu teu daek sabar. Tarik ses semongko. Hoi, hoi. Ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti lahir geus darah Sunda urang mah. Apal teu bodo alewoh? Teuing. Bodo alewoh nyaeta jelema bodoh tapi daek tatanya. Tarik ses semongko. Hei, hei, ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti lahir ge darah urang mah geus Sunda. Apal teu bodo katotoloyo? Teu. Bodo katotoloyo nyaeta jelema bodoh teu daek tatanya. Tarik ses semongko. Hei, euy, ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti orok ge darah urang mah geus Sunda. Apal teu maneh artina baleuy? Henteu. Baleuy nyaeta cai anu asalna panas diantepkeun lila. Tarik ses semongko. Hei, Oi, ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti lahir geus darah Sunda urang mah. Apal teu kokolot begog? Teuing. Kokolot begog nyaeta budak mun kolot ngawangkong sok pipilueun. Tarik ses semongko. Hoi, oi, ti iraha maneh jadi orang Sunda? Ti lahir geus darah Sunda urang mah. Apal teu monyet kolot? Teuing naon kitu? Da ciga mana? Hatur nuhun kana tos ninggal video ieu, tong hilap di subscribe sareng loncengna, oke? Ieu nu gaduh IG sok bilih cantumkeun. Follow nya Deon 05. Mana boga IG teu? Butut sih mah. Mana boga? Ah, butut. Hatur nuhun, sampurasun. Rampe.